Ini saha? Nama Rusdi Aldiansah. Panggilan? Arab. Arah orang mana? Arah. Dari Citarik, Pak. Oh, Citarik. So, kabogo nu kahiji namina saha? Siti. Siti. Orang mana? Orang Citarik, ya, Pak. Orang Citarik. Kunaon pegat? Diselingkuhan, Pak. Si Siti na nu kabur. Selingkuh jeung saha? Jeung si Ramdan, Pak. Ramdan. Mantan nu kadua? Suci, Pak. Suci. Kunaon pegat? Kata Bapak Sami di selingkuhan, Pak. Karena abina damel. Oh, kamu belum kerja. Ini sudah kerja belum? Alhamdulillah. Dekati lu. Dekati lu Nabila. Nabila. Kunaon pegat jeung Nabila? Kan geus gawe. Jauh, Pak, LDR. Oh, LDR. Emang tahu singkatan LDR? Long distance. Hilap deui, Pak. Nuka opat tos jauh. Mantan nuka opat? Nuka opat Maya. Maya, kunaon pegat jeung si Maya? Tami eta ge pa jauh. Mantan kalima? Siti oge, Pak, namina. Oh, kunaon pegat deui jeung Siti? Teu jodoh jeung ngaran Siti kan. Aya tama, Pak, ku teu direstuan ku si Mama. Teu direstuan ku si Mama. Nuhun. Teu si Mama kumaha? Beda harta, beda tahta, Pak. Oh. Beda harta, beda tahta. Nuhun, Pak. Itu nanaon bae lagi Pak Gubernur tidak punya harta. Alhamdulillah. Jadi jangan patah semangat. Jadi ayeuna jeung saha jomblo henteu? Alhamdulillah masih aya, Pak. Oh iya. Saha ngaranana? Ayeuna namina Clarissa. Beuki alus ngaranana di Siti. Mana Clarissa. Orang mana Clarissa? Orang Ciaun, Pak. Orang mana? Orang Ciaun. Di Ciaun ngaranana Clarissa apa bae? Nuhun, Pak. Kita aya deui eulis juga tadi terus daya nya. Eulis noneng. Jadi, terus ada rencana nikah? Belum? Mau, Pak. Diraha? Pengennya tahun sekarang, Pak. Cok, mun bulan harap di modalan ke Pak Gubernur. Bisa. Serius, Pak? Serius? Serius? Oh, yang gak tuh, Pak. Saksi, Pak Bupati. Wanita? Wanita, Pak. Siap? Siap, Pak. So, nyasa bulan ya? Bulan, Pak. Balik di dia, rapat jeung keluarga, di titah Pak Gubernur ngalamar, gitu. Daik, Pak, ya, Pak. Hah? Kehoyongna, abi. Usia sudah berapa? 28, Pak. Ini nyambus mojeh, nah, alhamdulillah. Ya, disaksian keluarga Karangawu, ya. Saya kekenal panggilan? Arab, Arab, nama panggilan. Arab? Ya. Udah juga Arabnya. Jadi, Kang Arab menikah bulan depan, kini modalan ku Pak Gubernur, Tok. Ya. Amin. Bismillah. Tok, pilih sampai dahana, tuh, susah hadiah lah, ti Pak Gubernur, nah. Bagus.